أغثنا وإنا فقير فأغنى برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم طهر قلوبنا وخلص قلوبنا وسلم قلوبنا. اللهم افتح لنا أبواب البركة وأبواب الصحة وأبواب النعمة برحمتك يا أرحم الراحمين. Hari ini, acara ini bukan hanya semata-mata acara yang dirayakan setiap tahun tanpa bermakna. Harapannya bahwa momen hari ini keluar sebagai refleksi, sebagai evaluasi bahwa SMP 2 Padahara ini ternyata perjalanan hidupnya dikatakan seperti itu sudah. Pak di SMP 2 Padahara, jadi artinya di berbagai sektor banyak urusan SMP kita yang sudah berlanglang buana. Malah saya sangat berbangga, saya pernah bawa tur salah satu pabrik owner yang punyanya Mubogana lulusan SMP 2 Padahara. Ada ya lulusan SMP 2 Padahara saya berhujat owner.
luhur silokana kana keagungan anu mulbel alam ente pan sangu anu ngawangun tumpeng silokana tina kahirupan anu sabilungan sauyunan gotong royong dina gawe aturan sakit pikeun ngahontal pamaksana seuneu dina obor silokana sumanget maju puhun sampun ya paralun kaluhurna sang maha basa lisan pamugi ieu taman atikan wasana SMP Negeri 2 Daerah disalametkeun dina sagala balai dilancarkeun dina kahontar sagala pamaksaan najarkeun bidang atikan najarkeun bidang atikan seueur si caker bager pinter kalayan sigar.